Forum Solidaritas Tur Wartawan Bandung melakukan aksi peduli pikeun Palu jeung Donggala di Gedung Indonesia Menggugat Kota Bandung. Eta kagiatan teh mangrupa kaluang warga anu boga karep nyumbang duit pikeun warga Palu jeung Donggala di Sulawesi Tengah. Eta sumbangan anu dikumpulkan ku Forum Solidaritas Wartawan Bandung teh bakal disalurkan langsung ka warga Palu jeung Donggala di Sulawesi Tengah anu kamusibatan lini. Bari dipiri ku galindeng tembang anu matak pika sedihen, warga Bandung nyarumbangkeun duitna pikeun korban musibah lini di Palu jeung Donggala. Wakil Forum Solidaritas Bandung Maulani Hidayati Surya nembrakeun hasil eta sumbangan teh bakal disalurkeun ngaliwatan lembaga anu kredibel pikeun dipasrahkeun ka para korban musibah. Eta donasi teh leuwih diheulakeun dina jeung lengan duit lantaran dierong leuwih efektif pikeun dibalanjakeun ku korban musibah luyu kana kaperluanana. Penggalangan dana untuk korban bencana di Palu dan Donggala. Dan ini Forum Solidaritas Bandung ini terdiri dari teman-teman kita juga dari jurnalis dan juga ada mahasiswa juga dan juga masyarakat yang memang ingin memberikan bantuan walaupun sedikit gitu untuk korban bencana di Palu dan Donggala. Forum Solidaritas Bandung mangrupa pakumpulan sakumna elemen masyarakat, timimiti mahasiswa, warga, jeung wartawan Kota Bandung anu paduli kana kamanusaan. Yuana Kurniawan, Bandung TV.